sama Pak Payuna kurang simpati karena perkawis kebersihan. Rancabauaya karakter hanya juara. Ucapkan terima kasih, apresiasi sekali. Ya, kalau spring terbit-terbit di Bandung aku suka itu. Anu kahiji ngaros reges yang kegiatan GT di inisiasi produk moral. Produk moral tangkuna anu bakal kere awuhan lebih gede. Budak moral anu boga tanaga lebih gede. Budak moral anu boga kawani lebih gede. Lain harti anu kolot awuh kawani, lain harti anu kolot awuh tanaga, lain harti anu kolot awuh nanawa. Tapi anu kolotnya cukup jadi ngayong anu budak moral. Lamun budak moral geus gerak, tangkuna energina bakal lebih gede. Karena pernah berkata bahwa beri saya 7 pemuda maka akan saya guncang. Itu artinya naon? Budak ora boga awuhan anu leuwih gede. Sim kuring ngaraos reueus anu tangtuna kegiatan ieu teu kudu hese capek nyieun, tapi tinggal ngasih dukungan. Inisiasi kudu aya di dieu, inisiasi kudu GTK, inisiasi kudu sanes. Sim kuring kedah lieur teu kedah nyiapkeun naon-naon kantun sumping. Kantun kan tadi belak cabe jadi cabe, belak bonteng jadi bonteng, belak hade jadi hade, belak goreng bakal jadi goreng.